Sadat istiqomah sangat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, wa atubu ilaih, wa atubu ilaih, innahu huwa tawwabur rahim. Sok lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, abdi dina dinten ayeuna nyuhunkeun diwalian tikahkeun abdi ka Kang Riki Abdul Aziz, ridho abdi, suka abdi ditikah ku anjeunna, mas kawinna perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Mangga Nyai anak king ku bapa dina dinten ayeuna bade diwalian ditikahkeun ka Jang Rizky Abdul Aziz, ridho bapa, suka bapa, pameget pilihan hidep, mas kawina perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Mangga cenah Nyai ku bapa dina dinten ayeuna bade diwalian ditikahkeun ka Jang Riki Abdul Aziz kalayan mas kawina ku perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Jang Riki.